Sendirian aja, jalan-jalan yuk. Ayo. Jalan. Eh, lu. Siap naon? Bisa yuk, Neng. Keganggu. Oke, awas. Hayang diwelkeun ku aing sia. Naon maksudna? Naon Mang, iya naon iya. Naon-naon sia. Yo. Banget eta susu ulah tekap nu awewe sia teh ben hudeuyan wae. Ayo. Motor orang itu nepang dibawa. Hah, kapok ya guys, mau ngeurian di awe di sisi jalan, mending noongan nu mandi lah. Maling waran. Ah, kurang ajar ieu mah. Kasarehan bae ieu motor teh. Kantor polisi bawa ka dieu uluskeun, ameh beres urusanna. Tumana kitu mah? Oh, ka dieu kantor polisi. Heeh. Ieu mah kamana gobloknya. Bah, tulungan bah. Uang tangan ayo. Wah, tangan bah. Ya hayu uang tangan. Tangan. Bah, bakal dicarekan bah. Bah. Kumaha tuh bah tulungan bah? Ieu ka mana ieu bah? Bisi ieu mah ka kebon. Atuh bah. Bah. Wah, maling. Bakal dicarekan urang ge. Aduh, ayeuna jakal ka sarean. Tangan ka belah ditu. Abah ka belah dieu, tayangana misah ngara kapanggih. Atuh bah mencet bah. Heeh, jog. Bejaan bah mun kapanggih bah. Heeh. Nyaho motor gigireun pos. Cek teh betak molor di mana wae. Sing tatib bisa teh sisimpenan teh. Kumaha mun aya maling? Ah. Well, pokona mah. Waalaikumsalam. Well. Pak. Punten, ai si Neng aya. Budak mah geger ulin jeung ngobaturanana. Eh, Aa. Aa meni lama dari tadi Neng nungguin. Si Neng ngadongbak berojol atuh ningali Neng eta. Boga ka bawah kitu. Eh, kana mah si Neng kana sabantaran atuh Neng. Ulah kana kieu. Punten, bapak calon mertua yeuh. Cinta mah tidak mengenal usia. Tong ditinggal abi aki-akina, nu penting kanya anak ka anak bapak. Bisa anak aing kudu dibiteun ka aki-aki model kieu mah. Anak aing geulis, pelet naon aki-aki. Anak aing nepikeun ka adaikeun kieu. Oh, si Aa teh bade nyandak putri abdi. Il, tiba segala gontang mati. Nuhun, Pak. Bade nyandak amang putri bapak. Abi teh kangen. Mah enggak bade candang oge. Anu ulah lah teh nya ka hati-hati di jalanannya. Moal bapak, paling geus sanyiramna lah nembe deui. Pak, sanyiramna mah.
Oh, ning tepi kanyiram. Ulah. Oh, amun atuh assalamualaikum Bapak. Aduh. Ayo, Sang. Tuan Pak, abi angkat heula. Siap, siap. Astagfirullahaladzim. Aduh, anak aing euy dibawa mantau geus aki-aki rabig. Alah, aing.